Bening ari piit meting tara anggang ti sayangna. Bening ari jogjogon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca garapan anu katuna tina carios Amanat Bapa karangan Ki Leuksa. Kalayan diropea deui sareng didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, urang teraskeun hanca teh upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh dasar sia Cupak buka euy. Wardani marentah ari si Cupak segut naker narima parentah teh kusiwal ngaluarkeun hiji alat paranti muka kunci deker digawe beletrek brai panto muka sup manena asup di heula rara tereret nempoan lomari. Asup siya Wasid, ayo asup. Wardani nyurungkin tak-tak Wasid ku congo peso. Aduh teu bisa naon-naon Wasid deh, kapaksa nurut. Tiluan geus aya di kamar, Wasid ngadeg-deg bari ngadoa dina hate, menta tulung kanu agung, menta ditangtayungan ku pangeran. Kumadrasna mangga, urang sami-sami lajeng gendei wae. Sok ah, kaparayun. Sadayana. Sok bulus ya asup. Keheula tulah maksa darek asup ya oge. Wasid ngalengkah bari ngaleper. Beungeutna katara pias kasorot ku cahya lampu. Manehna kapaksa nurut ka Wardani. Lantaran hayang salamet. Kapaksa hianat kadunungan, dalebar keneh ku nyawa. Ngan dina hatena sasambat ka Haji Halimi, Pak Haji cenah punten abdi teh. Kapaksa hianat kana amanat margi kanggo ngabelaan nyawa abdi. Ampun Pak Haji, abdi mah teu pisan-pisan sejah hianat kadunungan. Ieu sadaya kapaksa pisan. Kitu cek garentes hatena, bari terus neuteup kana lomari. Wasid, nomu kalomari giliran maneh. Sarta eusina cokot ku maneh. Kaluarkeun sakabeh barang-barang berharga. Hayo, jalankeun. Cek Wardani salsenaker. Manehna teu migawe ku sorangan, tapi mamaksa ka Wasid anu geus aya dina ancaman maneh. Kuncina kuring mah teu bisa muka. Cokel siap leguk. Tuh alatna menta kasih Cupak. Mana atuh alatna? Yo. Cek si Cupak nyodorkin alat paranti nyokel panto lomari. Bari dibarengan ku ratugna jajantung. Wasid nyokel panto lomari. Tetela. Lila pisan da puguh teu biasa. Teu bisa ngagunakeun eta alat. Jaba ditambah ku gempeur. Sarta hatena teu pati mikeun. Bener sia digawe teh Wasid. Lamun teh nurut, il bagian anak ieu. Wardani ngantel kendei congo peso kana punuk. Malah si Cupak gepipiluin peso na ditodongkin kana iga burung Wasid. Belah kitu da moal baha kuring oge. Bila sote tepati bisa. Balat sia, kawasalina laki wae sia mah. Hayo, jalankeun. Wasid tenemal. Manehna musirkin pikiran sangkan bisa migawe eta parentah. Akhirna brai pantolo mari muka, breh isina katempo kalayan jelas. Pakaian aralus meninumpuk, tilu hambal pinuh ku pakaian. Pakaian alung-alungkeun, teangan wadah duit jeung perhiasan. Lung-lung pakaian dialungkeun ka pojok kamar, tapi kabeh-kabeh nu akhirna ngagorehel peti beusi kira-kira sajengkal pasagi. Jangkungna kira-kira opat ramo. Wasid dicokot sarta dibikin ka Wardani. Cekal kumaneh. Kade,
ulah dipiceun sia, bisi dipodaran. Kudu kumaha tuh kuring teh? Wasid bingung jeung sieun. Heeh, cekalan eta sia kademulag. Keun aing rek nguras lomari. Sugan aya kene barang-barang berharga. Cek Wardani bari terus ngaburak balik ke si lomari. Kabeh dibersihkeun. Goreh heula aya bungkusan leutik pas hagi panjang. Barang dibuka tetela, duit manis satu. Beres lah. Aya sakalieun meuli soto jeung warungna. Meuli peuyeum jeung tanggunganna. Okna bari ngasupkeun duit kana saku jaketna. Jangan deui di sejenak ka. Bisa aya nu tinggaleun yeuh. Cek si Cupak bari rada tereret. Can sugema meunang sakitu teh. Lantaran can nempo isina peti beusi. Eh kumaneh abdik. Teangan sing taliti Cupak. Tenang we da mualain manggihan. Ieu imah jauh di tatangga. Keun kurang kuras. Sugan kene aya duit atawa emas anu nyelap euy. Ngadenge omongan kitu. Wasid mani geregeteun hayang nampiling kanu duaan. Nu geus jelas manehna teh garong anu licik. Tapi ukur ngagermet dina hate dari pelakma teu wani kalah ngeleper bakat kusieun. Ari Wardani ngadeukeutan ka Wasid. Kotak beusi teh direbut terus kuncina dibuka secara paksa. Brai muka barang breh mani ruhai. Eusina emas inten jeung berlian. Hampir pinuh eta peti teh. Sajongjongan mah Wardani colohok bengong. Asa teu percaya kana eta kanyataan. Tapi akhirna mah seuri. Buru-buru peti leutik teh ditutup deui jajantungna mani ratu. Lumayan geuning. Ngajina jutaan ieu mah yeuh. Cek gerentes hatena Wardani bari leungeun rada ngaleper. Sieun beakeun ku batur padahal mah manehna anu nyekel. Wadeui ka, receh-receh acan yeuh. Geus we atuh cukup sakieu oge. Ayo, keluar. Hayu keluar kabeh. Kuring keluar deui. Nyaho atuh sia. Narek cicing di dieu kitu. Maneh kudu milu ka kami. Ayo keluar si Wasid. Kapaksa Wasid teh nurut. Jajantungna beuki ratug hatena lalenyapan. Sok sieun pinangih jeung balai. Ari si Cupak bari keluar ti kamar teh gawena rara tereret wae. Neangan anu sakira bisa dibawa. Et kana baju haneut anu ngagawing dina kastop. Dirawel bari ngaliwat tuluy. Dipake kabeneran meujeuhna pisan. Hahaha. Meujeuhna nyakanya. Baruna haneut yeuh. Ah kumaha maneh we. Kopo wae pake. Butuh ngabisi panasaran. Hayang jadi haji tuh cokot kopea bodas euy. Pake sakalian. Ah mau gak? Bisi kasihku. Gak bari kapangih nu kitu mah tuh. Ya hayu atuh keluar. Ulah lila teuing di dieu. Maneh deui Wasid. Mitra kaum dangu terus tiluan bijil ti imah. Gebrug panto ditutupkeun. Cul diantep teu dikonci. Wardani jeung si Cupak ngiringkeun Wasid anu beuki geumbeur loba ka sieun. Ari kotak teh dibawa ku Wardani. Dibuntel ku jaketna. Tilu jalma ini tinggalkeun imah. Leumpangna salse jeung tumanina teu matak nyurigakeun. Malah mah patinggerna ngawadul jiga netas balik lalajo sabab harita teh can tengah peuting. Sajeroning leumpang teh Wasid mah gawena sasamat ka Haji Halimi menta dihampura jeung menta tulung sabab saeungeusna nuluhkeun tempat perhiasan teh. Manehna oge kapaksa kudu milu ka dua garong. Kuring terek dibawa ka mana? Geus we tapi ka dieu atuh. Cek Wasid bari ngaraneg sukuna asa beurat hese dipake ngalengka teh. Gwae tapi ka dieu oge. Tapi hulu maneh kudu terus init. Duh rek kumaha atuh na bisa init hulu wungkul. Hakeun bae ngalah jiga jadi gulu. Lamun teu bisa maneh kudu milu ka kami. Cek Wardani
Terus lalempang deui. Wasid tapi kacerik didinya mah. Cipanon teka ampeh bakat ku bingung. Inung bapa disambat, Nini Aki disambat gitu deik ka Haji Halimi jeung ka Pangeran. Lempang ti tatarajong, sabab hatena tagiwur teu bisa tengterem. Kenca jeung katuhu digoneng ku dua garong, meucan kanyahoan tujuanana, nahakeur naon make ngajak Wasid. Mitra kaum dangu kocapkeun isukna, kira-kira wanci pecat sawed. Kapakarangan imah, nyatana kapakarangan imah Haji Halimi, aya mobil asup, reg eureun sarta netumpakna tarurun. Horeng Haji Halimi jeung garwana geus datang ti Cianjur bareng jeung anakna. Emitina mah palomana marah mai bakat ku bunga, sabab salamet di perjalanan. Teu aya pancabaya, teu aya halangan harungan. Oh, alhamdulillah. Nuhun Gusti, disalametkeun. Garentes Haji Halimi terus leumpang muru panto dituturkeun ku garwana. Harita teh panto molongo, tapi teu curiga da nyangkana Wasid teh aya di jero. Wasid. Wasid. Cid. Kamana? Wasid. Haji Halimi nyalukan bujangna tapi jempling tayang nemalan. Haji Halimi heraneun lantaran di imah teh beti iseun. Nah, kamana si Wasid atuh Kang Haji? Mani gagabah teh ieu panto sinamuka. Kumaha mun aya bangsat asup? Ih, teu beunang dipercaya pisan atuhnya. Keur ditukang meureun ibuna. Terus dua anak arasup. Barang breh ditepas ledug ke tapak sapatu. Nu kotor ku taneuh. Korsi pasolengkrah. Tagpa Haji boga sangkaan goreng. Aroman ngadadak robah cirining reuwas. Gagancangan asup ka tengah imah ret kalawang kamar. Sajongjongan colohok bengong. Aya naon Kang Haji? Astagfirullahaladzim. Kumaha ari si Wasid? Dititipan imah teh gagabah deui. Itu panto kamar molongo. Padahal mah dikunci eta deh. Tapi naha ayeuna bet ngemplong kitu? Haji Halimi nunjuk kalawang kamar raraina manisepa. Beuh, cilaka ieu mah Kang Haji. Pasti aya bangsat ieu mah. Bu Haji setengah lompat asup ka kamar. Keur kitu torojol putra na ka jero imah reuwaseun. Ngadenge kolotna pating gerneng bangun reuwas. Enon Pak, bangsat. Cik Usman anak Pak Haji. Oh, cilaka Usman. Aya bangsat juga nama. Nakaman ari si Wasid. Dipercaya teh beut eueuh gawena. Haji Halimi samar pola. Can wani asup ka kamar kawas aya anu kasieun. Naon ical Pak? Ya tuh ing aduh Usman. Hayu urang tempo ka kamar. Tuh, ibuna geus di heula. Lah naon anu leungit teh? Haji Halimi jeung Usman arasup ka kamar. Kasampak teh ibu Haji geus nyuuh kana kasur. Salirana rampoh poe bakat ku haneuh. Lantaran nempok lomari anu geus kosong molongpong, eusihna ngayang di handap. Kunaon, ibuna kunaon? Haji Halimi muru ka garwana. Usman colohok kana lomari anu geus kosong. Cilaka Pak, lomari anu ngabongkar. Haji Halimi beki geumpeur. Gap kana salira garwana tapi ukur dirampak. Tulina mah ngadeukeutan kana lomari bari calangap kawas anu kasima. Sarta raraina bias. Ras inget yen dina lomari teh aya barang-barang berharga. Ditambah ku duit nu lain saeutik. Ayeuna lomarina kosong. Eueuh eusi anu nyesa. Naon eusina lomari teh Pak? Nyimpen artos di dieu atawa henteu? Ya Allah ya Robi. Cilaka Usman, cilaka gede ieu mah. Lomari teh ditunaan peti beusi. Anu eusina emas jeung inten berlian. Hargana ampun Gusti. Nah saha bangsa teu aduh.
Haji Halimi tekebat nyarita. Kalah leulis taya tangan pangawas salir anu dipupul Bayu. Sedangkan Ibu Haji Canwaka Cengkat kalaleban ku harta anu lain saleutik pangajina. Be ari bapa. Na tu gagabah teuing panyimpenna. Kumaha lamun geus kieu ka mana ngudagna yeuh? Usman bingung teu puguh cabak. Lain gagabah, Usman. Da memang di dinya parantina. Jalma luar mah moal aya nu nyaheun. Ayeuna mah teangan we si Wasid. Da kamana aduh? Hubungan datang teh kalah ka eueuh. Jadi bapa menyangka ka Kang Wasidnya. Lain nyangka. Tapi urang tanyakeun, juh teangan ka itu. Usman buru-buru kaluar ti imah. Celakana mobilna dius ngajug-jug ka pabrik. Usman barang datang kanu dituju terus nanyakeun ka pagawe pabrik tapi teu meunang katerangan anu pasti sabab eueuh anu nyaheun. Usman bingung celak deui kana mobil dius ka toko kasampak tokona tutup ditungguan ku palayan anu awewe atuh Usman teh heraneun. Naha make tutup toko teh dititah ditutup ku bapa. Cek Usman bari molotot beungeutna semu beureum. Kapaksa ditutup Den. Margi kamari teh kuncina dicanak ku Kang Wasid. Nanging dugi ka wayah kieu teu aya wae sumping. Duka ka mana Den? Jawab palayan bari melong. Manehna ge heran ku kajadian kitu teh. Hah? Da ka mana ari Kang Wasid atuh? Palang siang yeuh. Tekebat cumarita na Usman teh kalah ngahuleng mikiran Wasid anu teu puguh cicingna. Dupi Aden bade aya pikir saeunaon katinggalna bangun anu rusuh Aden. Puguh rek nanyakeun Kang Wasid sabab di imah oge eueuh tapi ari geus puguh eueuh ka dieu mah susah atuh. Kasaha nanyakeunana nya? Aya naon di bumi teh Aden? Dupi Pak Haji tos mulih. Palayan beki panasaran hayangeun nyaho kana kajadian anu sanyana. Ah, naon-naon? Tekwe tungguan heula di dieu nya. Keun urang teangan Kang Wasid teh, kukuring yeuh. Cek Usman bari asup deui kana mobilna. Gerung geleser maju ngajug-jug deui ka imah. Ari palayan ukur colohok teu ngartieun can boga curiga naon-naon. Tekung silila, Usman geus tepi deui ka imah. Sup ka kamar kasampak teh Ibu Haji geus calik. Ramisak kumbar cipanon sedih jeung haneueul. Ari ras ku perhiasan anu sakitu lobana. Haji Halimi teu patot istighfar negerkeun hate dari haneueulna mah nataku sabab barang-barang teu meunang kukumpul taun-taun. Leungitna sakilat naker. Mana si Wahid deh Usman? Teu aya pak. Di pabrik teu aya, di toko teu aya. Malah mah anu digarawe oge kalah nanyakeun. Sabab tia enjing teu aya ngelos saurna. Malah toko mah kapaksa tutup lantaran kuncina dicekal ku Kang Wasid. Ya Allah. Nah kamana aduh. Numawi duka pak. Jep jempe tiluan pating haruleng ari Ibu Haji inghak-inghakan bari nyusutan cipanon. Jung Haji Halimi nangtung tempat-tempo kana janela susuganan aya tapak anu ngaruksak. Tapi janela mah teu cacad hartina bangsa teh asup ti lawang hari. Ulah waka diganggu pak. Pakaian anu ayang-ayangan jeung kaayaan anu burak-balik ulah dirobah. Urang lapor heula kana wajib. Cik Usman mimiti deui nyarita. Hatena jadi panas curiga ka Wasid. Oh, bener Usman. Cing atuh buru-buru geura laporan. Kan wajib. Oh, ngarah tetek kana hate. Tulungan kitu. Pangmaluruhkeun bangsa. Haji Halimi diuk deui gigireun garwana. Kira-kira sabaraha jutaan barang anu ical teh, Pak? Loba pisan, Usman. Sabab perhiasan nu aya dina kotak teh meunang kukumpul taun-taun lila na.
disaprak bawa balik di tanah suci. Can kungsi diceceng deui. Malah mah unggal bulan katamahan. Nyalamun dihitung-hitung gak mau kurang di sabarahaun atuh ditambah ku duit kondan. Naon deui anu sanesna, Pak? Haji Halimi ngahuleng mikiran barang nu aya dina kotak lila-lila mani curinghak. Beungeutna kata rapias huntu kekerot kawas anu nahan amarah. Lantaran kakara inget ayeuna yen dina kotak teh aya barang anu leuwih mahal hargana sarta leuwih gede pangajina. Har kunaon Bapak? Teu damang? Duh cilaka. Cilaka gede Usman. Dina kotak teh aya surat jeung peta. Nungah aja ku Bapak jadi jieun. Keripi bekeleun hidup jaga. Mungis kapi milik ku bangsat malapur. Samar kana kapi milik doi aduh. Peta. Peta naon eta teh Pak? Harta karun? Usman heraneun. Sabab kakarang adenge harita ngeunaan hal eta. Malah ibu Haji Oge mani colohok lantaran teu dibawa sarusia ku Haji Halimi. Nya apa nak? Peta naon aya dina peti teh? Naon maksudna? Oh kieu ibuna. Itu deui ka maneh Usman. Bapak teh geus boga ijiran. Yen hirup jeung kahirupan urang teh bakal loba anu merhajikeun. Utamana mah ka jalma-jalma anu jahat jeung nekat. Sabab jaman teh kiwari teh kacida weuritna. Loba anu beunghar teu tibra sare. Paur digarong, atawa ditodong. Dah kulantaran kitu, Bapak ge ngarasa hariwang. Bisi urang teh aya anu ngagarong cara ayeuna. Nya sabagian gede tina hasil usaha dibeulikeun kana emas jeung inden sarta digunukeun kana peti besi. Eta peti anu geus pinuh ku perhiasan jeung barang-barang berharga sejena. Ku Bapak jadi ruang di hiji tempat. Nya iwati Bapak sorangan. Ya teh lain hartina Bapak salingkuh. Tapi ngajaga keamanan. Sangkan teka nyawan ku batur. Tapi dasar sial. Peta anu geus dijieun di apik-apik teh kalah ka kabawa ku bangsat. Ngahiji jeung duit katut perhiasan nu aya dina lomari. Tah kitu Usman, ibuna. Cek Haji Halimi. Kaduhung jeung haneuh. Nah, atuh gagabah teuing. Ari Kang Haji. Matak naon mun bebeja ka pamajikan meureun moal kieu jadi. Nah, mun geus kagarongan kieu, kumaha atuh? Ka mana nyusulna? Ih, ari Kang Haji. Ibuna, ari maksud mah Bapak ge alus. Ngan carana kurang jaliti. Kasugan teh moal kieu. Haji Halimi ngarumasakeun salah. Ari ngaruangna di mana, Pak? Sawios pertama di paling batur oge, buru-buru we piheulaan ku urang. Kali sarta simpen sing buni. Tuh, ditukangin imah di kebon jeruk. Ngan lebah-lebahna Bapak di poho deui. Sabab geus taun-taun lilana. Aduh saja batik itu tanahna geus dirobah ku si Wasid. Nu tadina nyengket jadi dadar. Nu tadina di pelakan jauh jadi di pelakan jeruk. Rek dicarek teu kabur, rek dibejaan yen aya tutundaan jawani. Oh, darusia teh ya. Ah, na Bapak nu nguburna piraku teu kaemutan tanana, Pak. Nya eta Usman, poho deui Bapak deh. Ciri-ciri anu lengkap geus ditulis dina peta. Ari peta na geus seubeul teu dibuka. Atuh poho pisan ayeuna deh. Kumaha atuh lamun geus kieu? Oh, ayeuna mah buru-buru we ka kantor polisi. Laporan sing lengkap ngaranu wajib buru-buru datang ka nyieu. Mangapa? Nya, mending kitu we atuh. Mitra teu amitan heula leos Usman Init rek lapor kanu wajib. Ari Haji Halimi jeung garwana parea-rea omong. Parebut catur tina perkara peta teh.
Sabab ibu haji tepanujuan asa disapirakeun, asa teu dipercaya ku salaki, keur mahaneul ku barang anu leungit, ditambah deui ku perkara kitu atuh jadi tambah pusing. Teu aneh mun nyaritana kana lain-lain, maido ka Haji Halimi. Yo, ibunya. Ulah goreng hate. Da bapa teh lain salingkuh ka pamajikan. Kitu sote hayang aman. Hayang salamat bisi harta banda nu aya di urang teh kagarongan. Jadina mah hayang aya wariskeun ka anak jeung pamajikan. Sangkan kahirupan kahareupna teu susah deuing. Cara urang keur ngora. Ulah salah hardi ibuna. Ulah goreng sangka, yo. Aban anak urang dengan hiji. Bapa mah teu boga anak deui, Iwati si Usman. Ti ibu de. Nya, ari carana kitu mah goreng, yeuh. Teu ngajenan ka pamajikan. Ih, lain teu ngajenan ari daun teh. Tapi ngajaga keamanan. Mun bapa loba carita ka ulian. Bisi kadenge ku cak-cak bodas. Nu akhirna cilaka da kitu. Maksud bapa mah lain teu ngajenan. Mun kitu mah teu percaya ka pamajikan atuh. Lain teu percaya. Tapi keur keamanan. Keamanan 70. Buktina kieu geuning ieu. Mitra kaum dangu, Haji Halimi kasadekeun. Teu nemal deui dikitukeun teh ibu haji jam watrot baeud. Keuheul ku dua ku tilu. Amek kasalakina atuh satuluyna mah paneng-neng taya nu lemek nu nyare. Heuleut sawatara waktu. Gerung-gerung aya sora mobil anu eureun diburuan. Haji Halimi jeung garwana curingak barang rek kaluar geus jebul manten Usman. Dibarengan ku polisi duaan, Haji Halimi ngarasa deugreug, gancang ngabagiakeun kang udah datang. Oh, wilujeng sumbing, bapak polisi. Nuhun, Pak Haji. Kumaha teh anu saleresna? Naon anu kajantanan mangga saurkeun salengkepna? Ceuk polisi. Langsung ngayakeun papariksaan sedengkeun anu saurang deui ngabijilkeun buku catatan. Iyo, kawitna teh, bapak polisi. Barabat Haji Halimi nyaritakeun ti mimiti, nah, nepi ka kajadian kitu. Dupi anu dipercanten di bumi teh, sahaja dengan anak. Wasid, eta teh bujang sim kuring. Di mana ayeuna? Nah, teu kasampak di bumi? Numawi, pangna sim kuring bingung oge si Wasid teh, teu aya di bumi. Mun kitu mah sasat mi HP hayam kaheulang. Sim kuring teh pa polisi. Barang anu ical. Naon wae Pak Haji? Kotak beusi anu dieusi ku perhiasan sareng artos. Baju haneut teh tina kastop. Sareng peta. Peta. Na aya peta anu berharga. Polisi rada heraneun. Atuh deg-deg ku Haji Halimi teh diterangkeun ngeunaan peta anu aya dina peti eta. Oh, kitu. Geun atuh urang akalan. Ayeuna mah sabar baheula. Sim kuring ti kapolisian. Seja usaha satekah pola. Kanggo ngabantu ka Pak Haji. Nanging bumi sareng pakarangan Pak Haji tidak ngeut ieu kapaksa bade dititenan ku polisi siang wengi. Kanggo ngalingakeun bilih aya jalmi anar-anar anu lebet ka pakarangan. Perkawis harta anu dikubur ulah waka dikali. Sawios engke bae upami petahna parantos kenging. Margi numutkeun pamikir sim kuring. Upami leres-leres yen aya harta karun, si bangsa teh awal akhir bakal datang ka dieu. Bakal maluruh ayana harta. Tadina kayaan gitu, polisi baris bertindak. Kartos Pak Haji. Aduh, aduh nuhun. Kartos pisan, Pak Polisi. Mangga nyangakeun sadayana. Kasalila, sim kuring teu percanten. Kana maksan saya ti pihak nu wajib. Cek Haji Halimi
kalayan ikhlas nyatana masrahkeun eta masalah kanu berwajib. Taina simkuring peryogi keterangan anu jelas ngeunaan wasid. Kumaha dedeg pangadegna naon tanda-tandana sabara taun umurna di mana asal muasalna saha dulur-dulurna. Oh si wasid teh dedeganana mah penek gede awakna sesek sarta dadana buluan. Tawisna aya anu jelas dina palipisan kenca aya karangan salamar. Lebih umurna moal kirang ti 35 tahun. Margi digawe di dieu teh tos aya 5 tahun na. Ari asalna ti Bandung. Datangna ka Sumedang teh dina jaman Pakuasi. Ngiring ngungsi sareng dulur-dulurna. Nanging papisah di Pilemuran. Nugi ka ayeuna teh teu kanyahoan dulur-dulurna. Duka di mana? Sarta duka kumaha? Cek Haji Halimi dari anak. Naon sababna wasid ngungsi ti kota Kalemur Singkur? Margi jaman walana teh bapak polisi. Waktos di Bandung diburak balik ku musuh. Sareng di bumi hanguskeun ku para pajuang. Tah harita wasid ngiring ngungsi. Nu akhirna lami ngumara di Sumedang. Nu akhirna kapendak ku Simkuring dina kaayaan sangsara. Nya saparangeusna digawe di dieu awakna teh lingsig. Sehat sareng jagjag lumawi digawena suhud. Rajin sareng jujur. Sarta Simkuring teu kagok ngaragrageun kapercayaan ka manehna. Tapi duka kumaha ayeuna bet kieu ye. Polisi ungut-ungutan sakabeh keterangan di Haji Halimi dicatet kalayan apik. Satuluyna polisi nu dua teh mariksa kamar, lomari panto jeung tempat-tempat sejena. Sanggeus beres papariksaan, polisi amitan rek maluruh wasid anu leungit. Wilujeng angkat, Pak Polisi. Mugi-mugi enggal aya laratan anu pasti. Wados kanyahoan, nasahan wagarong barang Simkuring deh, upami leres si wasid, ayong engal-engal katangkep we manusana. Disuunkeun piduana wae, sareng mugi sing sabar, permios Pak Haji. Mangga hatur nuhun. Polisi nu dua ngaleos kaluar, sup kana jeep gerung-gerung dius, ningalkeun pakarangan ima. Ari Haji Halimi jeung kulawarga na ngaharuleng di tengah imah. Kawas anu keuna ku tenung. Lila-lila Usman panasaran. Pak, naha yakin yen anu ngagarong teh Kang Wasid? Kade pak, ulah wakan nuding ka manehna. Bisi urang jadi dosa. Sabab nuding kanu teu boga dosa teh salah pisan. Leuwih gede dosana pan kitu saur bapa oge. Bener Usman, urang teu meunang satuding-tudingna. Lamun lain kana boga dosana. Tapi dina hal ieu urang teu bisa mastikeun. Nah saha nu boga dosana? Lah bapa mah lain nuding ka si Wasid deh. Tapi curiga. Labongan manehna nu dipercaya.
manehna nu eueuh di imah dina gaayaan kieu. Mun manehna aya mah tang duwe moal curiga ka manehna. Tapi bapak ngabeuratkeun ka Kang Wasid, Pak, sarta ieu katerangan dicatet ku polisi. Kumaha lamun Kang Wasid ukur katudingan? Sing berjaya, polisi teu leuwih apik badan urang, Usman. Moal gagabah dina nangtukeun tuduhan. Polisi mah perlu newak si Wasid teh. Tangtuna oge rek dipenda kateranganna. Sabab manehna nu dipercaya nungguan imah. Sabab kasaha deui minta keterangan. Mun lain ka si Wasid, da manehna nu leuwih nyaho kana kajadian ieu. Haji Halimi tetep dina pamadeganana, sakabeh ucapanana boga alesan anu kuat. Nya sawias satu ari kitu mah. Tapi kumaha lamun geus kieu yeuh, abdi mah asa keungjeung hariwang, bisi garongna teu beunang, Pak. Oh, sang harupan kalayan sabar jeung tawakal, Usman. Manusia ngan darma ihtiar. Oh, dan nungangtukeun mah anging Allah. Mun eta harta teu kapangi hartina lain milik urang, oh, lain rejeki urang. Keun bae ikhlaskeun. Da moal beunang dipaksa milik teu pahili-hili, bagja teu paala-ala. Mohon, nanging urang teh kedah ngajalankeun akal tarekah, Pak. Nya. Lapor ka anu wajib oge yeuh salah sahiji tina akal tarekah. Kumaha lamun anu wajib teu hasil meunangkeun garongna? Saha anu bisa nulungan kana kasusah urang? Kumaha nasibna harta anu dikubur? Eta teh kudu jadi bahan pamikiran, yeuh. Ceuk Ibu Haji milu nimrung. Ari polisi teu hasil mah teu kudu aral ibuna. Oh, da mana kitu ge geus nasib urang kudu kieu. Aduh, perkara harta anu dikubur teu kudu dipake melang aja wahariwang. Sugan we dina hiji mangsa mah aya milik bisa kabibanda deui ku urang. Oh, da nu urang. Kumaha lamun kapiheulaan ku bangsat ieu mah meureun ngegel curuk. Ah moal. Apaan dimimiti poe ieu imah jeung pakarangan teh. Geus dijalingakeun ku polisi. Mun aya jalma lian anu kumawani asup ka pakarangan ieu, eta teh wajib dicuriga. Oh, moal dilos-los ka pakarangan anu tukang mah jelas pisan. Lek neangan pepeneman. Ya kulanjaran gitu sing saha anu asup ka ieu pakarangan. Oh, kudu ditewak. Ibu Haji jeung Usman teu ngaromong deui. Malah saterus nama Usman amitan rek balik ka imahna. Sanggeus diidinan tuluy kaluar ti imah sarta asup kana mobilna terus init ka Panjunan. Sore na, Haji Halimi ngangkir pagawe pabrik jeung palayan toko. Dipenta tanggung jawabna salila ditinggalkeun. Oge dipenta bantuanana, sangkan maluruh Wasid anu leungit. Susuganan aya anu mangihan. Saterusna, beja ngeunaan Haji Halimi anu kagarongan sumebar ka mana meni tatalepa ti hiji jalma ka jalma sejen. Atuh teu matak heran lamun dina waktu anu singet beja teh geus nerekab ka sakuliah kota, malah maka kampung-kampung geus nyebar utamana dibawa ku nusok balanya ka kota. Ayeuna kocapkeun mitra kaum dangu Wardani jeung si Cupak geus hasil ngagarong ka imah Haji Halimi. Harita teh peuting keneh kakara liwat saeutik ti tengah peuting. Wardani jeung si Cupak masih keneh laleumpang. Ngagondeng Wasid nu can nyaho kana naon-naon anu bakal kajadian. Baranangna bentang di langit jeung moncorongna bulan sapasi.
teu bisa nulungan karena kasusah Wasid, teu bisa ngahibur karena hatena. Ngadenge sora jangkrik kalah namahan ngerik pikir, ngadenge sora gaang kalah namahan lewang, ngadenge sora buek kalah kanamahan keung. Malah sajeruning lempang teh pikiran Wasid magis goreng. Sabab teu aya harepan kana salamet, tapi teu wani barontak ukur sasambat ka indung bapana nu can kanyahoan dumukna. Duh, ma, bapa ieu kuring tinangih jeung kasusah. Bingung ku pilampaheun sabab nasib diri can karuhan. Hampura kuring teh ma, can bisa nepungan ka emak jeung bapa. Nu can puguh di mana ayana, Gusti? Geuning kejem dunya teh. Ineung bapa paturai teuing kumaha nasibna. Kuring papisah sorangan. Teu diparengkeun kumpul deui jeung nu jadi kolot. Nah teh ga upami Gusti mundut nyawa abdi. Kitu sumambatna hate Wasid tina awahing ku sedih jeung nalangsa. Manehna geus heubeul boga cita-cita hayang tepung heula jeung nu jadi kolot. Tapi ku pangeran can diparengkeun, malah makalah nandangan nasib anu sakitu gorengna. Ari Wardani, harita teh ngagedig bangun segut. Lantaran mawa barang anu gede pangajina anu geus tangtu, harga nage jutaan rupiah. Hatena teu daek tengterem sarta boga niat goreng, bet hayang mibanda eta barang ku sorangan. Tapi mangsa harita can ngayakeun tina kanaon-naon, sabab aya keneh di sabudeureun kota. Harita laleumpang maju ka kidul semungulon, mapai jalan-jalan litik anu parowek, akhirna tepi ka Ciguling, terus mapai jalan gede Salsenaker. Kak, ya rek lanjut juga mana teh, urang teh yeuh narek terus wae nyorang jalan gede. Cek kuring mah ulah gede jalannya bisi bahaya. Cek si Cupak mimiti nyarita, hatena ngaredak teu tengterem loba ka paur. Ayeuna mah leumpang we sing gancang euy. Engke lamun geus tepi ka anu aman urang deureuh. Dewek hayang nempo isi kotak. Naha naon anu sanyana? Mun barang berharga hatina urang teh untung. Sarta si Wahid teu nipu ka urang. Tapi lamun isina kotak ukur surutu atawa bako mole, hartina si Wasid teu nipu. Ngabobodo ka urang duaan. Teu kitu. Mun si Wasid ngabobodo, teh di kumaha? Podaran. Gebeg. Wasid ngarenyag bakat kureuwas. Mun beurang mah bakal katara beungeutna nu ngaradak tias. Jajantung ratug. Hate pating seredet lelenyapan. Geus teu ngarepkeun kana salamet. Kumaha maehanana, Kak? Maehan jalma mah gampang. Bandungan we engke buktina. Heeh, moga-moga we si Wasid teu ngabobodo ka urang. Eta peti sing loba eusina. Sarta sing gede pangajina. Taina mah mun isi kotak dikabungaheun rek dikumakeun si Wasid. Urang mere bagian. Tapi ulah loba deuing euy. Asa cukup keur dicukur we. Sabab nu kudu kabagian loba mah dewek jeung maneh. Nya bener. Kuring kabagian setengahna nya ka nya. Ceuk si Cupak geus miharep bagian tangtu nyugemakeun. Kitu ceuk pikirna. Naon Cupak? Gagabah sia nyarita teh. Syah nu rek mere satengahna ka maneh. Meunah deuing atuh satengahna mah sia. Nya kudu sakumaha ka? Apan kitu biasana oge? Maneh mah satengah tina satengah. Alias sabarabatna. Kumaha di kaka? Munang aturan ti mana nu kitu patut? Apan biasana oge sok satengah sewang? Sabab digawena oge babarengan. Hasil usaha sarerea. Tapi naha ari geus hasil? Make kitu aturanana teu bisa, Kang. Teu bisa, panjang ye urusanana. Ceuk si Cupak mimiti wani muncereng. Manehna teu panuju kana omongan baturna. Is. Nasia make gegeleneng. Eta teh geus meunang mikiran sarta geus meunang nimang-nimang untung rugina. Na make teu narima apan pagawéan age.
dewek anu berat ini nage dua kali dewek mah. Ari mana mangan sekali langsung hasil. Tapi nah di bagian betayang setengah na. Bukan merek ini dua kali ge dicaram ku kakak. Dalam ente dihalangan mah mau burung ini ulah gitu kak. Sing adil ah. Agak ku dewek dibere adil. Tapi ulah ayeuna bahaya barang nage can pungu. Nah iya teh duit atau wasisig. Berat sote petina dari sini macan kanyawan. Cek Wardani rada leuleuy maksudna mah sangkan si Cupak teu ngomong deui. Sedengkeun niatna mah beki belang we, hayang barang sapinuna ulah dibagikeun jeung baturna. Nu leumpang beki jauh, nu akhirna tepi ka daerah Singkup. Kaayaan di dinya tambah sepi. Mobil anu ngaliwat ukur hiji-hijieun. Kitu ge tara aya nu mali rek anu laleumpang, pating Darius tarik naker. Barang tepi kanu caneom di cadas pangeran, Reg Wardani eureun. Atuh si Cupak oge ngaraneg, bari nyekelan leungeun Wasid. Di cadas pangeran kacida poekna, sepi jembling mata keueung jeung laleuwang. Kumaha kak? Narek dibuka di dieu kotak teh. Tapi poek euy. Poek mah urusan gampang kak. Da kuring mawa kayu api. Nu jadi pikiran masih Wasid dia. Nah harek dikumahkan ieu teh. Kariru-riru. Cek si Cupak bari ngageuweungkeun, Wasid bangun jengkel. Sabar welanan. Da moal lila yeuh. Sok sina diuk. Diuk Wasid. Diuk tadi dinya tah. Wasid ngagugu manehna diuk bari neneda kanu kawasa. Sangkan dirina ditang dayungan. Ari Wardani muka peti besi lalaunan. Kadenge engselna ngageret lalaunan. Atuh si Cupak meni curinghak. Kop kana kayu api anu aya dina saku baju. Kotret bray caang pes pareum katebak angin. Mun sude aya angin geuning yeuh. Halangan atuh Neng Nongna ku jaket. Cager pohara nidra hanya kal kabujeng Neng Nong. Rupina amanat bapak seri anu ka-28 dinten ayeuna urang cekapkeun dugi ka dieu. Enjing urang teraskeun dina seri anu ka-29 amanat bapak karangan Ki Leuksa kalayan diropea sareng didongengkeun deui ku Mang Barna. Insyaallah enjing tepang dangu deui. Hapunten samudaya kalepatan nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao. Jadi moga gelis pisau retak.